Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul asmaul husna. Allahumma fassalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa imamil muttaqin wa afdalin nabiyyina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-zahirin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablugha indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffi wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min akbaril kabairi ayyal anar rajulu walidaini. Wa qila ya Rasulullah wa kaifa yal anur rajulu walidayhi? Qala yasubur rajulu abar rajuli wa yasubur rajulu abahu wa yasubu ummahu. Rawahul Bukhari. Shadaqallahul azim. Hadirin jamaah pangaosan nu dimuliakeun ku Allah, dipayun diawaliku muqaddimah aosan salam tawis kahormatan Islam. Gaya deui perkataan nu langkung utami kalayan nu kedah diutamikeun. Ayo urang sasarengan nyanggakeun kalimat puji kalayan syukur. Urang sanggakeun kanu kagungan zat Allah nu Maha Ghafur. Kalayan alhamdulillah urang sadayana tiasa bersilaturahmi deui samingon sakali dina raraga ditaalukeun sareng pangaosan nu rotinan dina wengi Sabtu waktosna sabada netepan maghrib ayeuna tos isya. Alhamdulillah urang bersyukur ka Allah, wirena Allah masih tiasa maparin ka urang kapercantenan kumaparinan pirang-pirang nikmatna nya anu teu tiasa diukur ku urang sadayana. Utamina nikmat nu ageung Islam, iman, kalayan iman sehat. Sehingga urang sadayana tiasa kempel riung mungkulung empak mayakpak dina ieu haflah mubarakah
anu tujuanana urang hakikatna urang hoyong nyaketkeun ridho, hoyong nyaketkeun rahmat Allah supados urang sadayana teras ku Allah ditampih-tampih hidayah sareng taufik salamena urang sadayana aya dina bimbingan pertulungan Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugi dilimpah curakeun ka baginda alam revolusi Islam junjunan urang sadaya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi ya gitu deui teh kakantun kanggo keluargana sadaya para sahabatna ka sadaya para tabiin miwah tabiat teras liat pat tabiin dugi ka urang sadaya selaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tiasa urang nembongkeun rasa cinta micontoh kalayan mutabah kana sadaya sunahna mudah-mudahan di yaumil kiamah kenging syafaat dimantena amin ya robbal 10 menit tinggal 10 deui wah kali leuwihan cicing loba protes uang lajeng teras segala pangaosan pagi jam 8 kurang 10 udah terus beres bios hiji ibu-ibuna anu seleutik loba keneh apa ganti teh kamarana teh kahujanan urang nyanak tema birrul walidain naon cenah Bu birrul walidain tarik dan kamera tarik naon cenah naon hartosna oh terang manawi di dieu repe besar mah pasti apa nah dibangker birrul walidain hartosna cicing heula nginum heula we ya geuning oge sok ada bahan jawaban jabat sain teh bismillahirrahmanirrahim aduh enak pahit naon cenah birrul walidain teh berbuat baik kepada kedua orang tua orang kolot itu teh kolot sakali deui awas ya pamasan ayeuna ieu temana birrul walidaini berbuat baik kepada kedua orang apakah kita harus berbuat baik? Harus. Karena beberapa ayat dalam Al-Quran mesti estafetkeun ku Allah supaya nu jadi anak anu jadi kolot sing sae lantaran situasi zaman nu ayeuna loba kajadian inung kadang aya nu dibunuh anak teh minta motor Pixen teu kabeuli da teu kaluga teh terus anu kadua anakna teh hayang bajai bekas sabaraha bajai di Jakarta mah loba pernah sakali naik bajai kalau asa ektis kusru anu bana hiji geuningnya ti hareup sakitu lamun ngacleng eta geus ripuh nu katilu hayang motor naon Kawasaki nu kaopat bungsu awewena hayang naon hayang motor Vespa tuh ampun Masya Allah banyak zaman sekarang kejadian seperti itu. Nah maka kerurang sadayana awas ya sing sae akhlak sing sae perilaku hormat berbakti kepada kedua orang tua. Hiji perintah Allah, nomor kedua perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh malaya haseup
bapak ibu lamun teu aya moal aya urang lamun teu aya saha orang tua tah urang teh gaduh bapak jeung mamah mamah teh jeung bapak gaduh deui bapak urang mah nyebatna naon aki tah bapak eta teh gaduheun emak jeung bapak jeung abah urang nyebat naon buyut tah eta bapak eta teh gaduheun deui bapak jeung emak urang nyebat naon sing tarik naon ada di sini make huruf K teu nyabau teras bau eta teh gaduheun bapak jeung ibu urang nyebat naon tuh pokok ya 7 turunan ya nyebat naon jangawar tah nya si jangawareng teh boga inung jeung bapak urang nyebat naon budegut awas bae eta teh aki urang budeg-budeg teh pasna budeg-budeg ieu nu sok ngagantung na tangkal nangka heueuh eta di sayur mah ngeunah make cipati make daging sakintal geus sobat tah budeg-budeg teh bogaeun bapak jeung emak namina kakait siwur jadi pas disebatkeun 7 turunan aing teu ridho nyeri hate kok nyarenkeun siap dosana 7 turunan tah dimimiti bapak aki nepi ka kakait siwur dosana teh tuh kakait siwur terang sok ieu dipake mani ku ibu ningan bantang gagalna gayung tah ulah eta teh doraka ke walah lamun make gayung nu panjang sakieu teh gantungkeun we di dapur oh kakait siwur damang turunan abdi masya Allah awas ye nya inung nu paling capek timimiti ngandung teras ngalahirkeun sakarat hampir sakarat teras keur orok inung mah belaan kurang kulentea terusnya nah adagon hayang sabaraha hayang nepi ka leumpang teh budak teh umur 2 tahun teu cukup dugi ka dinya inung jeung bapak teh ngurus bapak banting tulang belaan angkat ka mana usaha melaan saha melaan nu jadi anak jeung pamajikan mata kade pemuda bisa nembang kawara ngalawan ka indung awas neng nya osok pernah ngabolototan ka mamah ekelit sakola dibere duit 5.000 indung mama keur teu bogaeun dibabetkeun ku urang teh aya dibabetkeun nya dibabetkeun nya sampeanana ditajog indung teh peda bengkok siap awas tah kade awas ya ya mau tingali Pak Ustad abdi mantos teu gaduh ibu Rama mantos teu aya kudu kumaha sing sae urang ingat kanu jadi inung bapa nu aya di alam barza ulah pegat ngaduakeun leres kena inung geus maot jeung bapa are-are tah ek naon bae diduakeun tah anak durhaka eta teh addu'a was-shadaqah hadiyatun ilal mauta cek Rasul lamun indung jeung bapak geus teu aya di alam barzakh sabab ningalikeun roh mada teu maot nya nu maot mah naon jasad tuh jasad nu maot mah jadi taneuh minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minna nukhrijukum taratan ukhra cek Allah dina Al-Qur'an dina surah Thaha asal anjeun diciptakeun hakikatna ti ditu Nabi Adam tina naon tina tan maka cek Allah di mana-mana geus naon geus maot mah dipisahkeun ruh jeung jasad roh mah moal maot jasad nu maot mah nu bakal buru dijadikeun deui taneuh disantap daging urang teh ku bilatung saperti lu santapeun bilatung merentan daging urang ieu masyaallah nya nu mawi jalmi mah nu moal buru teh hiji diwati tulang cungcurungan
pertulang-tulangan, tulang tuur besok tingali puluhan tahun digali dah aya tangkorak mastakanya mata kebarudak mah sampai pakai praktek digali pakai bonekaan ulas ya kan tengah pentingnya kayak tak apa tuh hiji ulah pegaturan lamun urang hiji hayang dijadikan anak soleh hayang didiana kitu tadi hijikeun kata dikumpulkan di surga Allah Subhanahu wa taala inung terjadi sangsara di mana di alam barzah sababna ngocor kaalusan nu jadi anak adua keras kadoakeun kadua lamun tema urang sadayana nya boga rezeki sisihkeun rezeki harta banda urang teh titipan ti Allah teh wasodaqoh sok sodakohkeun urang sodakoh nu jadi anak waktu di alam dunia bakal ditepikeun dikocorkeun kasayaan kan jadi inu bapa di alam barzah tuh hadiah tuh urang teh mere hadiah ka indung ngadoakeun lamun lamun ditinggalikeun ku Allah ka urang sadayana urang ngadoakeun urang bersedekah nyeun kahadean ditujukeun kanu jadi indung urang nya alapatan pasar tah nya sakilatna teh doa urang tembus dah tak sok aya nih ngomong lah ek naon bae aya didoakeun da malam ieu tah cobaan ku bapa bisi baru pokok bisi aya aki maot nya pacakeun Fatihah lamun eta Fatihah balik deui berarti mal nepi babacaan teh tong kudu ditahlilan tong kudu maca Yasin jeung Fatihah teh punten Kang Jajang mentok tuh nya berarti urang kesok hadiahan kali kubur urang teh nya teu aya nu balik deui Fatihah teu teu urang sok ditahlilan lamun aya anu maot sok balik deui tara berarti naon yakin nepi mata kurang kadenya wa antum muqinunal ijabah cek Rasul sing yakin doa urang teh diijabahna ku Allah bungaheun inung bapa nu aya di alam barzakh boga anak nu soleh nya teu pegat-pegat terus ngadoa ieu mah diparebutkeun teh ditinggalna we harta pas saya jeung nu panggedena cicing tong ngatur sabab aing panggedena jeung lalaki tuh maneh mah adi pangleutikna tuh kebonjing ku pangjuruna kajaba naon lamping di sisi Cilose aya aturanana bab waris nya bab waris lamun istri ngarumasakeun ulah sok hayang disarua kenal hari kitu mah teu adil abdi anak mah anak mah tah eta teh salah nya menentang karena hukum ti Allah mata lalaki mah bagian anak nanggung istri mah bagian anak nyumun berarti bagian pabeget mah dua bagi istri sabagian dua ya budak teh awewe hiji lalaki hiji nah boga mobil sabaraje boga duit 300 juta ketinggalan nu jadi inung berarti sabaraha sewa anu 300 dibagi 3 da pamaget 2 bagian berarti nu 300 juta teh pamaget 200 istri sarah boga mobil 10 bagi 2 sabaraha sewa bagi 3 tilu tadu hijinya sapotong sewa keureun sok cenah ade hayang mana hayang satengahna ka hareupeuna hayang ka tukangna nah atuh mal maju nyamoal dari rusak jual heula mobilna tah geus dijual tah meureunna urang teh ka adi teh cek lanceuk teh daripada ayeuna urang geus tilu sewa mobil tanu hiji ayeuna akieu we artosna urang mah urang naon urang sodakokeun we ka DKM ka masjid hebat eta mah cek eta teh adina teh ulah lebar mending bawa ka mall pangbalanyakeun sok mending kana pilih mana aya masuk surga aya masuk neraka nah aya masuk surga nya mata lamun aya mobil tah boga dulur dua geus keureut sapotong sewang aman sapotong ka Kang Jajangkeun sapotong ka Ustaz Kimankeun siap awas ya
Nah, nu salajengna urang tafakur ieu. Ceuk Allah ada ieu. Cek abdi ngan abdi mah nyampeikeun wungkul. Bangna urang sadayana kudu berbakti kepada kedua orang tua sabab naon? Bisi ka hijab, daek salat, daek puasa, daek sedekah, daek tahajud, teu katinggalan duha. Tapi menyakiti hati orang tua tetap amal urang bakal kahijab. Korek. Cek Allah wa qadha rabbuka. Nah, aya teh. Ya. Nah, sok bang korikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sing tarik. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa qadha rabbuka Allah parantos kitu tah nentukeun hukum. Parantos hukuman Gusti Allah teh alla ta'budu, tugas jeung kewajiban urang sebagai muslim. Awas ieu, bener-bener urang teh hayang diaku ke di akhirat jadi umat Kanjeng Nabi supaya urang ngahasilkeun kana syafaat anjeunna uladang capek ayeuna di dunya urang ngalaksanakeun taat ka Allah jeung Rasulna. Kumaha? Awas perintah Allah hiji, Allah ta'budu illa iya. Bebeujeuh urang sadayana sumujud nyembah illa iya, hanya ka Gusti. Ulah ka makhluk. Lamun urang nyembah ka makhluk berarti urang teh nya hukumna ari musyrik pagawean dosa leutik dosa gede. Dosa naon? Tuh, ngajawabna pinter. Baca cek Al-Qur'anna. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya perbuatan musyrik itu termasuk dosa agung. Ngaranna dosa agung kudu diproses. Prosesna kumaha urang kudu kembali ka Allah nu disebutkeun tobat. Naon cenah Bu? Tobat. Tah ieu batuk. Siap. Tobat kade ari tobat teh ae arrujuku ilallah, kembali urang sumerah ka Gusti. Tobat bari urang teh sedih nalangsa nya menyesal kana perbuatan nu dipigawe urang. Allah ya udah geus tobat bebeujeuh ulah naon, ulah dibalikan deui perbuatan samodel kitu. Karena tobat nasuha. Hiji tah hanya menyembah maka Gusti Allah sabab urang teu aya deui panyanarenan naon cenah? Eta eta we rada cadel. Panyaranean. Awas ya, urang mah sebagai muslim tengah gaduhan daya, tengah gaduhan kekuatan hanya Allah nu kagungan. Urang mah hanya nyarane teh diwalti ka Allah. Rek minta naon pangabutuhannya ka Allah. Tuh, eker sedih reker bunga. Nya urang teh tetap dikembalikeun ka saha ka Gusti? Nya eyang jakrong. Beda di Cinehel keur ngadekul keur musik teu meunang wae. Eyang tulung atulah abdi teh hayang lauk nya langsungnya mencukul tina leuwih jero teh kitu. Oh incuing hayang naon maneh hayang lauk kek eyang teh daek moal naon seuri punten kalepasan eta mah. Tah ulah teu meunang sanes kanten ge mata kawas niat teh kedah sae bade angkat dagang kade aoskeun kalimah Allah memeh mukakeun pintu teh wih urang mukakeun baca salam angkat baca sabab doa eta teh kade bade ngaramet ka sawah kade nyebat asma Allah nancepkeun bini kedah nyebat asma Allah bade panen oge ngarit pare nyebat asma Allah. Tuh nya calik di pasar na jongko Gusti ieu teh acan aya geuning ieu
anu mangagaleum barang abdi teh ya Allah pasihan Gusti rezekinya cek urang teh ngadoa urang teh data efek teh 100 jelema teu mahi kapan barang urang rahasia Allah teu payu dagang ini subuh balik maghrib teu payu hiji acan tadi jalan ku kulutuk hampir dipalikeun eta pakean ka Cilose lah kade urang teh nya didinya ujian ke umat muslim zaman iman mah sing kuat kasobaran ke urang loba bogoda teh ibunya lain ukur hiji beres ya diberesan cobaan ku Allah teh datang deui atuh kala tamah naon nepi ka tamah jangan sirah teh asa muter beres ieu dibawa salat tenang deui ngadoa deui beres dina salat datang deui incu aya 10 minta jajan bari jeung incu teh hayang 10 ribuan coba 10 kali 10 sabaraha sedangkan menang naon menang tadi menang usaha teh nganukeun menang 30.000 tuh cek ibu teh lah ieu jika inung maneh tong minta kawin dari ninung sia ieu teh aing manini ngungkul bakat kukeul eta teh nyanya sok kitu asal pasti ngarasakeun sarerea oge ai pamaget mah lamun pusing di rumah tah komo lamun geus naon lamun geus di jamedudan geus dibagudan ku istrinya enak ini kudu kitu daripada cicing di imah dipaseakeun mah lamun nyokot ragaji tuh nya saleuh ukur dikieukeun palebah bisi ka usap setan sia teh ngan hayo we bawel aing teh capek pokok aing teh ieu teh keur neangan gawe ieu teh cik atuh ari istrina nya mun cereng bari ngulak panangan dina punuk dina cangkeng na punuk ieu atuh siga meuning rek ngarinuk soak ka salaki langsung we dicokot dina rangsa ragaji dikieukeun datang budak pangedena pager naon rek ngaragaji tangkal albiso mana tuh na bebeung indung maneh Allahu akbar wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana hiji luruskeun itikad hate urang jiwa urang sadayana hanya menyembah ka Allah kadua cek Allah wa bil walidaini ihsana bebeje kade kanu jadi inung jeung bapa ihsana kedah naon midamel kasaean kalimat ihsana didinya hiji husnul khuluq nu disebutkeun sae etika budi pekertina sopan santun urang teh ramah tamah ka ibu ramah teh di mana-mana urang masih urang tos garut caroge teh wabar toselan Pak atawa bade ngalayan emak bisi teu damang teu katingali kaitulah bari ngajingjing indah nu teh nyanang sangu tu sareng rencang bios ridoa ridho lillahi taala Pak ulah salah kita ulah di bawah abi teh bade masian atos ka emak 10.000 ngeunah nangai usaha mentok ai kitu kumaha keur bae sing bae doraka jadi anak alhamdulillah piran 10.000 insyaallah cek inung teh syukuri lamun kumaha teh pugu keur panas tiris ek naon-naon eta nu dijingjing ieu teh mas sangu sareng rencang lah ek naon atuh make bawa-bawa kitu geuneh keur budak mama syukur nuhun pisan bunga budatangna oge tah bahasa kolot kitu bahasa kolot awas kade mah sing enggal damang atuh bade ka dokter moal tos ngada ieu nuang lanung meh di warung naon mah rame sabaraha hiji 10 dosis atuh eta loba-loba teh mah make jeung 10 mah geus kuat tulang jeung kulitna nya mah abdi teh da malami panitu cenah apana budak pada angkat ayeuna nya nya di kumaha didoakeun sing babari rezeki sing sehat doa kolot mah sakitu cek kur iwati urang saperti urangnya nyentrekeun ka solid langsung hurung awas ka mana-mana oge mah leungit doa jadi kolot laga kapan
ciduh metu saucap nyata cek omah. Lamun urang sadayana nu jadi anak, wah kabatur pikarasepeun batur tara naon tara koret ditulungan batur, tapi menyakiti hate nu jadi indung jeung bapa wayahna mal bisa asup surga tetep bakal ngabang dina neraka. Tuh ada ya mata cek Nabi tadi, inna min akbaril kabair, sanyana tina pang gede-gedena dosa nu gede, ayal anar rajulu walidayhi, eta hiji budak teh sok ngalaknat kanu jadi indung jeung bapakna. Naon ari ngaran laknat di dieu kila ya Rasulullah? Nah, yasubur rajulu abar rajuli wa yasubu rajulu abahu wa yasubu ummahu. Hartosna ngalana teh nyaeta eta hiji lalaki hiji budak anu sok nyarekan laklak dasar soca dibolototkeun nya dua panangan ditulakeun dina cangkeng kanu jadi indung jeung bapa kieu. Daya kahayang tak kitu ngaran laknat teh nya. Nah, bolotot dihareupeun nu jadi bapa, bolototnya mari nyarekan dihareupeun nu jadi indung. Nauzubillahi min dzalik wal jahit dina neraka ge nu kitu mah. Mata sur Nabi deui kumaha? Salasatun la yadkhulunal jannata wa la yanzurullahu ilaihim yaumal qiyamah. Ayat tilu macam tilu golongan katanya nya tilu golongan la yadkhulunal jannah moal diasupkeun ku Allah ka surga jeung moal ditingali ke di akhirat ku Allah eta nu tilu golongan. Hiji akul walidain, nah budak anak anu sok menyakiti hatena jiwana batina anu jadi indung jeung bapa antara kedal indung mah sok digenggam tah ngan paurna teh kieu nya ngan paurna menjadi indung teh saking kunaon geus teu kuat nahan ka nyeri nu jadi anak nya langsung nepi kana hate geletuk maut. Masalah rek kumaha urang mata indung mah nya 10 ieu ge buruk-buruk papan jati hade goreng oge tetep menjadi anak tara ngucapkeun aya teu kalepasan-lepasan ting jeung teu nyeri-nyeri ting tetep menjadi indung mah masih dinyeri oge sok kadang tos salat ya Allah mudah-mudahan anak abdi ieu anu hiji ieu nganyerikeun kana hate Gusti solehkeun tetep menjadi indung mah kitu kade anu gaduh kene ibu Rama komo anu aranom kene nya wae para pemuda berbaktilah kepada orang tua insyaallah. Awas ya. Satu kali menyakiti orang tua tong hayang papangihna tong hayang papangih kebahagiaan di dunia kebahagiaan di akhirat moal papangih. Mantap mun dina rumah tangga selalu loba kekurangan selalu loba pasea teu tentrem teu nyaman sababeureun koreksi diri urang sadaya bisi urang teh naon goreng kanu jadi indung geuwat penta diampuran. Ya abdi ngawartosan lamun urang nya bade jarang misalkan ka para wali songo nya terlebih dahulu urang minta heula jarah heula ka indung minta doana ka indung mah abah abdi teh bade jarah sareng rombongan doakeun abdinya mudah-mudahan sing salamet di jalan sing hasil maksad jeung didoakeun kumaha sing barokah maneh sing papangih jeung kabagjaan nikmat bungahna urang init oge urang teh di perjalanan ge mawa hate nu bungah sabab geus didoakeun kudu jadi indung je tuh reka mana maneh isukan jarah abdi sabaraha mobil opat bus cik atuh mah milu nah milu da rumah tongkos naon geus kolot mah cicing ieu mah bari dibolot-potan urang teh nya mal hasil maksud di benduan tetep ku Allah cicing nangis ini untung geus eueuh hiji acan tah ulahnya pamulas aduh ampun gitu ya Allah ijabul walidain moal ditingali ku Allah mal asup surga nomor kadua nawal mar'atul mutarojilah. Naon maratul mutarojilah istri anu sok nyarupaan ka lalaki ini umur 70 tahun make kolor nganterkeun jenazah kadinya
ka Cinehel di kolor sakieu nya buuk anu geus eueuh hideung hiji acan ngan ka dieu teh warna-warni dari pikok belah dieu beureum belah dieu konek di dieu nyungcung siga semar bodas dikaluhurkeun di beungkeutna teh atuh papangijeng borangan mah seak lumpat jurig cai ya Allah cik atuh ibu teh kengi dina tong dina kitab gede atuh na sapinah we kitab sapinah nu pokona nya atur dina masalah ubudiyah ibadah wal auratul mar'ati atawa wal auratul hurrati jeung ari oratna istri teh jami'u badaniha sakabeh badan kudu ditutup ilal wajha wal kafain kecuali rarai nu katingali teh jeung dua dampal ayeuna teu ora nya lamun ibu saumur-umur ti mimiti balik nepi ka kolotaran nutupan punten ya mah hukumnya hukum demi kemaslahatan bisi ibu ti kusruk ulah mikang ewa ka abdi nya ibu teh ti mimiti balik nepi ka kolot tapi kakan ditinggalkeun ku salaki maut incul 15 masih keneh naon tenutupan orat ieu Masya Allah salamar bakal nyamer na cukang siratal mustaqim terus dina neraka teh bakal digantung di neraka mata pantes Nabi nuju Isra Mi'raj dicana ku malaikat Jibril ditinggalikeun kana pintu neraka aya istri nu keur gogoakan sirahna ka handap ngagantung ieu sorangan rambutna teh bari naon diseblokan ku cai nu keur ngagolak dina jahanam man haulai saha eta teh ya Jibril cek Kanjeng Nabi teh ya Muhammad haulai nya min ummati eta teh nu keur ngagantung rambutna bari keur gogoakan disiksa teh gambaran umat anjeun eta teh nangis Kangjeng Rasul nah naon atuh gawena tara nutupan orat ku waktu di dunia kadek pek erek ka sawah ayeuna mah rek naon ekarabet pake daster atau busana muslim pake anu urut lebaran pake busana muslim tuh nya kadek rek angkat-angkatan pek ieu mah ari kaunangan rek angkat-angkatan ibu teh sagala diterapkeun ek ini jam 8 jam 6 oge dandan 2 jam 5 teh sagala wah ka di kieu tah terus mana ieu teh rucan rata cedok ajak incuna teh nenek atos tos geulis teh nenek cantik teh alhamdulillah nek siga oet cek incuna teh apa oet teh oh siga oet ya nenek alhamdulillah ya duit 20.000 tuh teh apa nah urang teh ari urang eka laksanakeun salat mukena geus dikaput toblong terang toblong bolong nya mukena teh dina palembah mastakana geus pinuh siga ruhak cai meuting ari kaonangan acuk teh nya manikot sae disemprot ku minyak mariboro deg waduh manis seungit ngahiliwir nya papangi urang teh tanjeng sapi keur dituntun eta sapi ngadadak seuri seungit cek ulah kitu ibu da istri mah diwajibkeun dangdan seteh nya dangdan acuk sae iwalti dipayuneun nu janten suami ari hareupeun salaki nya remong dasterna kelekna soeh kalebah ieu soeh atuh salaki teh keur mah capek balik gawe nya kelekna soeh bau lalai hampir jengker eta salaki nepi ka lieur siga nu keur mabok ieu kunaon bapak kunaon lieur mah puyang nya kunaon atuh ek dibodrek moal kunaon henteu nah cek salakina teh nah ulah sampai ka kitu doraka ibu lamun kitu dandan mah payun salaki ida nadorta sarotka di mana suami mencerong ka ibu teh sok naon sarotka bunga bari masian emut hebat malah ya kacape salaki kitu ieu mah barang datang nya ka salaki teh dibuka pantok
Nah, datang ke itu, iya mah panyimpenkeun kantong. Tenan ku sorangan. Aya nu kitu aya. Leuh, langsung eta Allahnya murka awe nu kitu. Geuwat buka pantun teh. Sana kantong kurang teh. Pak sakelah ngadeg heula ieu we. Cek ibu teh apa punten nyanak sapu tangan atawa tisu dilapan heula da kesang karunya. Gusti hebat. Geus beres kitu, Pak, pada ibak heula, pada tuang heula. Aduh, kumaha teh lapar tapi ya tuang geus disadiakeun na meja makan sok. Alhamdulillah beres geus kitu. Aya rokona Pak? Da aya mah ya tuh abdi pada angkat heula mesernya jam coklat. Atas kina beres. Ah, mah hayang ibak tapi bapak teh ieu rada ieu enak badan. Kayak tuh abdi pada nang Cipanas. Geus disadiakeun bapak tuh Cipanas abdi atos. Pada dimakan ku abdi, lamun dimakan ku abdi pada dileok ku Cipanas. Lamun ku bapak mah menyalira. Ya, tak gitu. Nah berkati lu mau diasupkeun ka surga, mau ditingali ku Allah di poe kiamat. Boro-boro hayang ngabungna naon hiliwirna surga. Wadayus. Naon ari dayus? Ari dayus teh ye anu antepan ibu lah getol ibadahna teu aya cawadeunana jeung bapa teh ngan hanyakal turunan nu jadi anak boro-boro dititah salat boro-boro dititah ngaji tapi aya kahayang selalu dicumponan wayana itu termasuk dayus gebrus teh anak kana neraka ditanya anakna ya tuh bapa anjeun mah tingali geus ngareunah di jero surga kunaon anjeun ka neraka pernah anjeun baheula dititah salat teu pernah sakali-kali acan pernah anjeun dididik titah ngaji teu pernah diantep we abdi teh cek Allah hei Ridwan bedol tuh inung bapana kadeukeun alungkeun ka neraka hijikeun jeung jadi anak naudzubillahi min mata kade ye hei ade-ade para pemuda urang teh nya sing jadi anak solehnya sing jadi anak soleh, sing berilmu, insya Allah berilmu jadi anak soleh, insya Allah bakal naon, bakal hormat, bakti kalau jadi orang tua. Lamun orang tua kayaan kertega dua artosnya dari kasihan jajan, angkat sekolah, gitu, angkat. Cium tangan orang tua, baca salam, pulang baca salam, cium tangan deui, diusapkeun kieu jignya. Sing pinter sing bager kapan gitu inumannya da teu aya budak ek ini sakola jig nya jig jang ngabangsat aya nu kitu da mal aya ngejul udah nu kitu banyak mal aya jig jang sabab naon mamah keur lieu teu boga duit teu boga duit di mana di sakola loba komputer di sakola bawa jam 2 cuan kamu makan duitna mal aya misalkan aduh Gusti ya Allah lumayan kalau tuh kita koplok gitu kade ya anak didik adibu auladakum bisalasi khisalin didiklah anakku tilu perkara cek Rasul hiji hubbi nabikum kenalkeun sing resep sing cinta ka nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu wa qiraatil Quran sing naon sing wawuheun jeung Quran anak urang teh jeung sing wawuheun jeung naon jeung keluarga Nabi para naon keluarga Nabi para sahabat Nabi urang teh sabab jaga teh urang teh butuh pertolongan Kanjeng Nabi nya palageun sing sarolehnya sarolihah kade berbakti lamun urang nyarikeun ka indung sok tingali ek teu pernah minta dihampura inung kabur maut jago teuk tak sabelah cepil abdi lamun moal ngarasakeun menyesal jeung kaduku lamun dipapatahan we ku bapak ku indung urang teh jadi anak teu ngagugu awas penyesalan bakal datang ngarasakeun hanya ka ceurik abdi ge sok ciramayan ditinggalkeun ku bapak teh gitu lain nyeun kagorengan lain saking jarang kalongok teh ku tebih teh masyaallah gitu tah mentak dina geletukna maut oge nya terakhirna hayang ngadagoan pangjauhna abdi nu marat Gusti masyaallah tak kitu terus tos salat doakeun Allahumma gfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira
katsira. Popoje tos salat tu 5 waktu ulah katinggalin ngadoakeun kanu jadi indung jeung bapa. Insyaallah ngarabungaheun tos aya di alam barza teh. Mencrong ka urang teh katurunan teh Gusti ya Allah. Anu sepeda teu katingali we dan sepeda alam. Teraskeun leuwih ninja dalam kurang katurunan nya. Bakat ku jongjor bios 10 menit deui. Bios ieu teh geus nyari kuno. Ieu teh geus kuat. Mudah-mudahan didugikeun me hiji tina ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, nomor kaduana tina sunnah Rasul kalabungan hadis. Tadi can tamat je. Ningali can tamat ayat Qur'ananya imma yaquluna indakal kibaro ahaduhuma urang teh mimiti leutik tepi ka dewasa diurus kudu jadi saha indung bapa. Fala taqul lahuma pepeje urang ulah ngaluarkeun bahasa dina Al-Qur'an teh aya teh naon lamun dititah ku indung rek sakitu teh ngaleos bapa nu kudu ge beuli wapah teu puru nabi mah kajrung teh kana jendela tuluy dasar budak kurang ajar cekolot teh tuh teu kenging fala taqul lahuma wala tanharhuma kade pepeje urang ulah sok suntak-sentak ka indung jeung bapa wa qul lahuma qaulan karima ucapan anu lemah tak lantaran ngeseep eta nu tilu atosannya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.